Alhamdulillahnya Bu, urang bunga ningal barudak urang bunga teu Bu? Alhamdulillah. Mugia jenjang-jenjang pendidikan barudak urang berlanjut dugi ka cucung. Margi nuna mina tolap, nuna mina pembinaan, nuna mina pendidikan teu tiasa usum-usuman. Kira-kira lamun budak urang ngajina SD unggul kumaha takabayuna Bu? Bu. Kira-kira kumaha takabayuna? Pan ayeuna mah rada umum Bu di lembur teh. Ngaji teh semet SD, SMP belang betong, SMA geus gengsi. Aya pangenten jenjang-jenjang ieu prayogi diperhatoskeun. Margi jenjang eta fase eta teh yuswa-yuswa nu babayangkeun ku Allah teh eta teh sesuai jeung pos-posna. Secara umum dikawit pangenten naon pendidikan teh awalna aya Pak? PAUD. PAUD teh pun mun swasta geus jadi negeri jadi Pak Udin eta teh. Tos PAUD. TK ilmunya Nabi Rodatul Atfal Ras S SD SMP jeung sajadina. Maka ketika yuswa ayeuna PAUD TK sampai SD ya. PAUD TK eta usia pengenalan, Bu. Kenalkeun. Ya, komo ayeuna mah budak lamun teu disakolakeun lapur. Ya. Panggolana di tempote dina HP teh naon ti TikTok ari contohan pan ku indungna jeung bapa. Eta pengenalan Bu. Ngabiasakeun bergaul. Ya. Ngabiasakeun sesuai jeung judul ngabiasakeun beruhuwah duduluran pengenalan. SD SMP mulai didinya otakna siap jang nalar, Bangku? Nalar. Oh. Nah, seperti tadi kan, surah demi surah, hadis demi hadis, ya. Kok mau joget mah lincah bisa ndak ngabe pan ngajina ngaji joget na TikTok. SD SMP waktuna na nalar. Tadi dinya keur aya pangenten prayogina sesuai jeung judul kalayan mi emot sasi dilahirkeun junjunan teka tempo judulna. Hiji urang menteladani akhlak Rasulullah, ya. Kadua ngajaga akidah sarta ukhuwah Islam. Aya pangenten akhlak Rasul. Nah. Akhlak Rasul teh sapertos kumaha? Maka dari sudut-sudut pandang yang berbeda tapi sadayana pangenten saya penuh manfaat numutkeun ulama akhlak Rasul teh cek sebagian ulama aya sebut secara umum naon Bu akhlakul hasanah Bu akhlakul hasanah catet mau buku teh mangamin barho bubar langsung poho ulah eleh pejabat aparat urapate mawa buku jeung pulpen. Eh, urang ngaji teu bawa buku jeung pulpen yang geus we. Akhlakul hasanah. Kumaha akhlakul hasanah teh? Maka dina sikap secara umum pergaulan itu. Akhlakul hasanah teh kieu Bu. Tahapan akhlakul hasanah teh. Jadi lamun dipikangewa ku batur diomongkeun ku batur amek ngan teu sarua saruana eta akhlakul hasanah.